nerangkeun kana terkait adus-adus beberapa adus-adus mandi besar yang disunahkan ya, lain wajib ieu mah anu disunatkeun ngalakukeun adus mana eta aya sabaraha hiji sab'ata asyara guslan ayat 17 tempat atau 17 perkara anu disunahkeun adus itunya ayat sabaraha cenah 17 perkara. Mana nu kahiji adus nu sunah teh guslul jumuati. Kahijina adus rek ngalaksanakeun tah rek Jumatan itu sunah adus. Komo boga adusan keuneun nya. Eta mah jadi wajib nya. Ngan sok jadi pertanyaan eta teh sok aya pertarosan kieu. Nu kawin teh sok nanyakeun kieu euy lain ari adus samemeh Jumatan teh eta hukumna sunat lain. Bener sunat. Kumaha lamun misalkeun urang geus ieu jeung pamajikan Jumat isuk-isuk berarti teuing geus ronde ka baraha isuk-isuk nya. Teuing ti peuting bawa continue nya. Teuing tah terus urang teh rek adus. Nu jelasna mah urang pasti adus karena mandi besar kan karena boga hadas gede. Nu jadi pertanyaan ketika kita urang ngalakukeun adus gede mandi besar adus junub samemeh Jumat apakah sunat adus Jumat oge meunang teu gitulah. Jadi bisa teu samandi teh meunang kawajiban adus jinabah meunang hayang meunang pasunatan meunang ta eta meunang teu gitu maksudna pertarosana eta. Komandina sakali tapi hayang meunang dua kawajiban jeung kasunatan. Menurut sebagian pendapat itu tetap asup di satu sisi adus Jumat adus mandi junub wajib teh hukumna terus pasunatan adus samemeh ngalaksanakeun Jumat oge meunang sok sanajan mandina sakal teu kudu dua kali itu meunang pasunatan Gus arek Jumatan teh mandi heula nya bebersih terus pakai wawangian kan kayak pasunatan dina Jumat. Kenapa? Karena di catatan kaki bahwa Rawiya Al-Bukhari diriwayatkeun ku Imam Bukhari jeung Muslim wa ghairihima an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza jaa ahadukum ilal jumu'ati falyagtasil tuh dina hadis Kangjeng Nabi di mana-mana datang hiji lalaki salah sahiji ahadukum salah sahiji dari kamu sekalian mau ilal jumuati mau melaksanakan Jum'ah falyagtasil mangka seyogianya mesti mandi dulu eta. Jadi hadis tersebut adalah dalil kesunahan tentang melaksanakan adus Jumat. Aya hadisna Gus bisi pajarkeun ngaya-ngaya aya hadis. Wali Muslim tapi menurut pendapat Imam Muslim mah aroda ahadukum ayatia bahasanya beda. Lain ida jaa ahadukum ilal Jum'ah tapi aroda ahadukum ayatia ila Jum'ah. Beda bahasa unggul sami bae. Kitu sunat. Wasarafahu anil wujub khobar Imam Tirmidzi man tawaddoa yaumal jum'ah pabiha wa nikmah sing saha jalma wudu dina poe Jumat tawaddoa pabiha wa nikmah ya wudu dina poe kiamah pabihan wa nikmah. Jadi itu merupakan sebuah kesunahan. Waman tasala fal gusla afdol tuh. Tapi leuwih alus keneh urang mandi heula. Wudu ge geus cek Imam naon saya saur Imam Tirmidzi wudu oge samemeh Jumat geus alus komo deui lamun adus heula samemeh Jumat. Itu lebih aula. Tos hiji tah adus samemeh ngalaksanakeun Jumat. Wal idaini duh urang teh rek sabaraha hari deui ka lebaran?
Waduh geus tere pertengahannya karek ge urang teh karek ge playoff cara main bola playoff can asup ka 16 besar can kayak geus pertengahan ti kapina gitu jeung sunah sameme mangkat kana rek ngalakukeun salat Id rek Idul Adha Idul Fitri sunah adus ulah surup karek beres takbiran mangkat langsung ke masjidnya wudu we hungkul sok pan biasana ye salah satu sok lucu ya ketika Idul Fitri ada pertanyaan apakah disunahkan apakah memang ada kesunahan ketika sholat Idul Fitri itu mesti memakai pakaian yang baru itu pertanyaan Gus cik urang teh nya aya teh gitu emang disunahkeun teh sih ketika rek sholat Id kudu make baju anyar menurut saya bukan harus baru yang penting paling bagus memakai baju yang biasa dipakai sholat nya misalkan aya pang alusna baju teh nganjang konser atuh lain namanya piraku rek ka masjid make levis ieu deui nya gitu lah nyerek salat yang paling bagus bukan yang paling baru tapi ada sebagian yang mengatakan bahwa sunat make nu ala lanyar cenah pantesan atuh nya lebaran teh sok make baju anyar gitu di dinya juga na teh dina salat Idna make baju anyar teh lain lebaranna gitu sunat gitu mandi heula tapi da baju anyar itu mandi mah keukeuh we nya euy katinggalina teh geus baju lawas gitu loh ya mandi heula bersih pakai wangi-wangian duh urang teh rek menuju kemenangan lain bahasana teh nya rek menuju kemenangan teh kudu bener-bener semangat sareungit saleger awak teh berangkat menuju salat Id karena kita akan nanti bermusyawarahnya jeung dulur-dulur urang jeung masyarakat sekitar dan teman-teman kita di sana. Teu. Eta ai dina Idul Adha mah henteu beda jeung Idul Fitri teh disunahkeun memakai pakaian-pakaian yang baru. Ya. Justru salat Idul Adha mah itu ya pakaian biasa tapi tetap harus ya nu dasar benerna tidak ada ketentuan yang khusus sih di dalam sholat tersebut nu jelas mah kudu sholat we make baju nu bersih tohir gitu teu kudu nu alus teu kudu nu mahal teu kudu kade alus bukan berarti harus mahal nya da sok aya nih jelema teh make jelema teh sok aya make baju mahal tapi teu mantes aya jelema teh make baju biasa wae hargana teu mahal tapi mantes teh gitu katingal dina nya sok aya gitu rupa-rupa sebenarnya kumaha nu make nanya kumaha nu make dan nu geulis mah ditelapan ku lap oge geulis we gitu nya aya pengaruh aya lah saeutik pengaruhnya pengaruh aya saeutik gitu nu penting mah sabenerna mah hate we nu kudu anyar mah nu kudu bersih mah nya nu kudu leuwih bersih mah hate percuma pakai baju anyar rek salat Id tapi hatena yang pamer baju ye baju anyar ye atuh sarua jeung bong keur naon salat atuh di dinya nya gitu. Jadi yang mesti dibersihkan pertama itu bukan masalah badan tapi hate heula. Bersihan urang tina sifat-sifat ria urang itu zikrullah dengan berzikir kepada Allah karena semalam suntuk ketika melaksanakan takbiran kan urang istighfar ka Gusti Allah kan nya Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar itu adalah dalam rangka mensucikan hati kita gitu. Tah setelah subuh urang mandi baru membersihkan badan kita gitu. Jadi rek mangkat salat Idul Fitri teh hati sudah bersih terus ayeuna pakaian dan badan kita sudah bersih. Luar biasa itu di banyak hikmah di balik semua itu gitu. Loba hal-hal kadang urang teu kapikiran gitu maksudna naon make dititah mandi isuk-isuk tiris. Komo beres takbiran, hek takbiran teh sare-sare acan gitu kan nya. Kalau bahas salat Id molor maneh mah nya. Aduh, kumaha. Mandi heula meh seger awak teh gitu. Ah eta tapi kadenya
bukan berarti semangat teh karena rek nembongkeun baju anyar ulah gitu. Murni harus karena mau melaksanakan salat Idul Fitri. Tuh ya. Di sini dilihat di catatan kaki bahwa Rawiya Malik fil Muwatta diriwayatkan oleh Imam Malik di dalam kitab Muwatta anna Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu kana yagtasilu yaumal fitri. Aya ieu Abdullah bin Umar radhiyallahu an itu selalu melaksanakan adus yaumal fitri dina poean Idul Fitri. Gitu. Qabla ayyagdu dua ila musalla samemeh berangkat ke tempat salat. Gitu. Karena Idul Fitri mah sok kadang aya di masjid, kadang di lapang, sok aya nya Idul Fitri teh. Matak bahasanya musalla. Teu kudu di masjid, gitu. Teu kudu di masjid, nu penting di sebuah tempat yang memang di sana akan dilaksanakan salat Id, gitu. Sok aya nu di jalan pan nya. Itu bari selfie pan di jalan. Traveling sok aya nu blokade jalan kamu lamun hayang ngarasakeun jemplingna Jakarta keur poe lebaran nya keur poe lebaran mah jempling nu biasana macet naon teh gitu nya sok inget si Pujan bari gogoleran we di jalan nu biasana macet gogoleran cenah geunah eueuh mobil da baralik rata-rata kan yang di Jakarta domisili di Jakarta itu adalah orang pendatang lain asli orang dinya. Karena kota Jakarta itu adalah kota metropolitan di mana hanya sebuah persinggahan saja. Gitu. Rata-rata beda. Cara asli Jakarta nama saeutik. Nah Jakarta make padat karena datang banyak pendatang gitu. Artis-artis kan teu kabeh orang Jakarta, tapi datang di Jakarta. Gitu. Kita tah rek salat Idul Fitri teh nya, Gus, kitunya tong imam mandi acan si beungeut hungkul wudu hungkul mangkat. Gitu. Terus nukatilu wal istisqa ketika mau melaksanakan sholat istisqa. Tapi rek sholat istisqa pernah ngalakukeun sholat istisqa? Dari dia mah hujan wae nya ayanya cai aman di. Teu hujan ge cai curcor. Ieu mah istisqa itu biasanya sebuah sholat yang diadegan ya, yang didirikan ketika di suatu kampung tersebut sudah tidak ada hujan sudah lama jeung cai geus gararing gitu. Tah biasana orang Ciranjang tanya saprada sering dah orang Ciranjang. Orang Cariu, orang Cariu. Mid sok garing mid di ditu mid. Karawang sia mid. Sok aya garing di Karawang mid. Aya nya. Aya di dieu mah di Panyawian jarang. Kan pernah harita tah dilaksanakeun teh istisqa teh di ditu tuh di Auri deket pom bensin gitu istisqa keur naon nya eta teh hujan gitu tapi cai mah curcor aya cai pada hujan tatanaman pan hese tatanaman teu pati ieu gitu gararing geus irahnya hipohode da sampai meh covid da sana teh aya teh sampai meh covid geus hujan babaraha poe eta geus gersang tapi cai mah ngocor di Panyawian mah aman. Ai cai mah eueuh teu saat-saat ngan peda jang tumbuhan gitu gararing salat istisqa. Salat lucunya sekelumit nanti ada salat masdunah di depan ya. Ini mah sedikit aja salat istisqa itu kudu make baju bubututan. Nepi karipuheun. Nya. Tetep aurat mah kudu tertutup tetep ngan make baju nu pang bututna. Tapi tetap bersihnya karena rek salat. Karena diharuskan seperti itu mun cara urang mah ka pangeran teh menta bahwa Gusti urang teh geus kieu gitu. Geus ripuh hayang menta hujan. Terus hayawan dibarawa. Nu boga munding, nu boga domba dibawa itu ketika salat istisqa. Dibawa ka lapang. Itu misalkan mun di lapang binaraga dibawa kabeh ka itu. Kenapa? Karena supaya ka Gusti Allah itu menunjukkan bahwa ieu binatang geus hese nginum karena eueuh cai kan. Terus teu kudu tangkal mah teu kudu dipanggut teu kudu eta hewan-hewan nya hayang no da pabuis atuh rek salat istisqa mah heulir ibarat jelema geus teu kabagean cai hek gogoakan bareng kitu nya menta ka pangeran di hiji tempat kabeh aya hayawan naon aya nu ngudag-ngudag hayam nya keur salat nya
Kepuuh ge meureun kabur. Ya domba sapi kan bisa dicangcang gitu. Di barawaan eta teh salat istisqa gitu. Mentah hujan. Awas ke diterangkeun lebih detail nama di babna. Wal khusuf jeung salat gerhana rembulan ketika terjadi gerhana bulan ketika terjadi gerhana bulan maka di sana disunatkan salat gerhana. Ya, tas sebelum melaksanakan sholat gerhana, menurut di sini itu disunatkan melaksanakan adus, mandi heula. Itu. Wal kusuf jeung sholat gerhana matahari. Sarua, ketika datang gerhana matahari, ya, gerhana matahari, ketika tiba gerhana matahari, maka disunatkan melaksanakan sholat gerhana. Aya di abdi mah sok aneh keneh aya nu salat gerhana kieu lah. Nanti ada ya di depan dina salat masnunah termasuk salat khusuf wal kusuf. Anehna kan sok kieu misalkan sudah diberitakan oleh BMKG ya, menurut Badan Meteorologi dan Geofisika di Indonesia bahwa menjelaskan secara geografis itu akan terjadi gerhana pada tanggal saanu, bulan anu, tahun saanu, jam saanu. Misalkan taruhlah gerhana bulan itu akan terjadi di jam 9 malam. Malam ini misalkan. Menurut BMKG sudah ada laporan bahwa akan terjadi gerhana bulan pada jam 9, jam 21.00 waktu Indonesia Barat. Gitu. Sok aya teh jelema. Pan ari cek bieu gerhanana datangna jam berapa? Jam 8. Sok aya nu geus magrib eta teh, nya. Diumumkeun dina speaker teh mangga anu bade salat gerhana diantos ayeuna keneh ba'da magrib. Abdi teh sok kadang heran dia di lembur nya teu disebutkeun di masjid mana. Nah cik teh euy make geus magrib gitulah. Pertanyaanna kan kesunahan melaksanakan salat gerhana itu ketika datangnya gerhana engke jam 8 pas ketika keur gerhana tak tadi dinya disunatkeun salat. Ieu mah geus rame magrib rek salat gerhana. Ka mana mang? Rek salat gerhana. Emang iraha ayeuna geus magrib. Gerhanana geus encan cenah ke gerhanana mah. Ieu mah mapag heula cek aing aya salat mapag gerhana eueuh nya. Eueuh salat mapag gerhana disambut gitu mencenah. Eueuh salat sunat menyambut datangna gerhana tidak ada. Nah, jadi kesunahan melaksanakan salat gerhana itu ketika gerhana. Misalkan jam 8 peuting lamun gerhana bulan engke we pas trek jam 9 bahwa dinyatakan biasanya BMKG sudah menyatakan beberapa menit lagi itu sudah dihitung tak terjadi gerhana karena sudah nanti akan ada perbedaan. Da gerhana mah sakedeung teu lilating. Dari lating mah keueung atunya. Alam dunia eueuh heula naon gerhana kan ada gerhana. Kalau secara geografis dikaji secara geografis ada bulan gerhana, ada gerhana total. Nya aya gerhana sagala rupa lah nya jenis-jenis gerhana kan. Ini penting gerhana. Jadi kesunahan salatnya itu ketika pas gerhana na mid. Lain ieu mah pedah geus diumumkeun ku pemerintah rek aya gerhana di peuting ieu ti magrib mula geus ngalaksanakeun salat gerhana. Cek aing kumaha ieu jelema teh nya gitu. Jeung nu ngajakanna teh cek batur ustad gitu. Ya mungkin pelebah itu teu paham nya. Ustad itu ustad. Tapi pelebahdinya terpaham mungkin pelebah sholat kusuf. Sebenarnya kesunahannya itu ketika datang gerhana Gus. Ada di lembur ente ya gitu coba. Sok pernah jangan ngalakukan sholat gerhana pernah? Di dia itu kan ketika gerhananya datang. Walaupun misalkan ada sambutan heulanya diterangkeun heula babna alus sama gitu. Jadi magrib teh lain sholatna terangkeun heula bahwa malam ini kita akan akan ada gerhana bulan terangkeun heula tah ketika gerhana bulan disunatkeun ieu terangkeun heula ti magrib teh lain salat geus magrib gerhanana engke geus biji gerhana tah misalkan jam 9 geus beres diterangkeun heula tah ku ayeuna mah tos jam 8 hayu urang teu kudu disurvei ku urangnya pakai mikroskop ya tidak harus ditingali bulan teh teu kudu dia. Yang penting ketika BMKG kita percaya saja kepada BMKG karena mereka memang di bagian meteorologi dan geofisika yang tahu akan perputaran ini gitu kan. Maka jam 8 nembe didinya salat kusuf. Tah sebelum melakukan salat kusuf disunatkeun heula adus. Sarua kusuf
Ngan biasana nu leuwih karasa mah gerhana matahari. Sabab keur caang rep ujug-ujug poek. Tapi sakedeung da atuh lila teuing mah urang eueuh matahari wah bahaya buminya. Lamun lila teuing eueuh matahari bumi teu kasinaran matahari wah bahaya. Jadi proses gerhana itu kan lamun teh mah naon? Ada beberapa planet kan bumi terus ayeuna matahari dan bulan gitu kan. Matahari berputar pada porosnya gitu. Geus lah jadi ngaji geografi lah kayak itu nanya. Jadi berputar pada porosnya, perputarannya sekian, terus perputaran bulan. Nah, nanti akan ada waktu di mana si matahari ini akan terhalang oleh bulan. Katutup. Tapi kur beberapa detik. Gitunya. Sok aya inget keneh baheula mah film gerhana cenah. Lamun pas datang gerhana teh jadi meong nih. Wah cek aing teh gerhanana ge tara satahun sakali nya. Jadi meongna berarti ari mah jadi meongna sering, aya gerhanana setahun sakali, henteu setahun sakali ge. Karena kenapa sering di kita itu? Karena Indonesia ini merupakan suatu wilayah yang memang masuk di ranah garis khatulistiwa. Itu. Jadi pertengahan orang tuh. Nya kudu bangga jadi bangsa Indonesia itu salah satu kelebihannya itu kita berada di zona khatulistiwa. Jadi pertengahan alam dunia orang masuk garis itu. Artinya garis khatulistiwa itu tengah-tengah dunia. Hebatnya Indonesia. Mata pantas sih Indonesia menjadi negara yang besar walaupun ya korupsi loba, itu loba. Tapi di samping itu anugerah daripada Gusti Allah gitunya pamasihan ti Gusti bangsa Indonesia itu harus lebih bersyukur di samping kemerdekaan yang lain itu secara teritorial garis wilayah itu sangat luar biasa sekali Indonesia. Kenapa di Indonesia tanahnya subur? Karena itu salah satunya. Kenapa di Indonesia cuma ada musim hujan dan musim panas, tidak ada musim salju dan itu karena masuk garis khatulistiwa. Tengah-tengah orang maeng geunah. Jadi muncul cek si bagus teh mah lamun alam dunia digocelakeun teh urang mah moal ka mana-mana ada di tengahnya mun di sisi digocelakeun teh bae nya nu gigir ge di tengah mah cicing we kikituan hungkul aya hungkul karena kan posisinya di tengah tan huripuh manusia sisi jeung sisi di tengah mah cicing we kitu ngimbangan hungkul kan gitu nya lamun dunia ngagebreg teh mah we kiamat mah beak nya gitu. Eta disunahkan. Tapi lihat catatan kaki di nomor 3 bahwa kesunahan melaksanakan adus sebelum melaksanakan sholat istisqa kusuk dan kusuk itu lam ajid dalilan eueuh dalilna naklian dalil naklinya gitu li istihabi hadihil igsali salasah tuh eueuh. Saya tidak menemukan, menurut Mustafa Dib Albigo, pengarang Tahdib, saya tidak menemukan dalilnya. Bukan berarti tidak ada kan, tapi menurut versi Mustafa Dib Albigo, itu saya tidak menemukan dalil tentang kesunahan kudu adus sameme ngalaksanakeun salat dubieu, salat istisqa, khusuk jeung khusuk tilu salat itu. Gitu. Bukan berarti henteu sunat salatna eta mah beda di ieu mah adusna. Nah, cek Mustafa Dib Albigo, saya tidak menemukan dalilnya, dalil naklinya saya tidak menemukan kepada kesunahan kesunahan melaksanakan adus di 3 sholat tersebut. Tapi wala ulama qalu bi istihabiha kiasan alal jum'ati wal idain. Tuh, la'alla ulama tuh hebatnya Mustafa Dib. Saya tidak menemukan dalilnya terkait masalah kesunahan melaksanakan sholat di 3 sholat itu, melaksanakan adus di 3 sholat tersebut, gitu. Tapi tapi para ulama itu berpendapat bi istihabiha kalawan kesunahan adus sebelum melaksanakan sholat istisqa, sholat khusyuk dan sholat kusuk itu. Kiasan karena dikiaskeun alal jum'ati wal idain. Karena dikiaskeun karena salat Jumat jeung salat riaya dua. Gitu. Eueuh dalilna mah ngan dikiaskeun karena salat di mana salat Jumat oge eta urang kudu disunahkeun ngalaksanakeun adus. Kenapa? Nih, berpikir secara logis di dalam pikiran kita kembangkan. Nah make dikiaskeun karena salat Jumat.
Nah make dikiaskeun kana salat Idul Fitri Idul Adha. Kita tahu bahwa salat Jumat itu adalah di mana kita akan bertemu dengan banyak orang. Oleh karena itu dikiaskeun dikurang ye. Menurut saya ya, ketika kita mau mengadakan sebuah perkumpulan dengan orang banyak, maka disunahkan mandi. Gitu naon meh supaya teu bau hapeuk. Contohna naon perkumpulan teh teu kudu salat Jumat rek ngaji ieu kumpulan jelema lain. Kumpulan jelema disunahkan mandi. Gitu. Nya sarua salat istisqa, khusuf, loba jelema teu. Loba maka disunahkan mandi. Intinya tuh hebat. Walaupun saya tidak menemukan dalil tentang terkait kesunahan melaksanakan adus di 3 salat tersebut, tapi beberapa ulama berpendapat bahwa dikiaskan terhadap salat Jumat dan salat Id. Itu hebatnya. Jadi intinya ketika mau ada kumpulan, misalkan kumpulan naon we rapat atau apa itu disunatkan. Ketika kumpulan tersebut akan melibatkan banyak orang, maka kita disunatkan untuk melaksanakan mandi heula, gosok gigi gitu lamun keur teu puasa. Menang keur puasa ge ngan ulah ba'da jawab ya. Gitu. Besok gitu rek sakola. Matakna rek sakola make mandi karena akan ada perkumpulan di sekolah itu kan. Kunaon rek ngaji make kudu mandi karena di dalam pengajian itu ada perkumpulan. Kabayang teu urang sok risih kan urang ge kadang ngumpul jeung jelema loba, aya nu teu mandi misalkan, komo bau hapeuknya. Aduh, urang trek diomongkeun kumaha gitu kan ya itulah. Maka hebat sekali Syekh Mustofa Dib pengarang kitab At-Tahdhib ini bahwa sayogianya ya seperti itu. Ketika saya tidak menemukan dalil bukan berarti tidak sunnah, tapi mungkin di beberapa dalil yang lain yang belum saya temukan itu ada. Gitu. Menurut pendapat ulama ya dikiaskeun we karena salat Jumat jeung salat Id. Dalam artian ketika kita mau berkumpul dengan orang banyak maka disunatkan mandi gitu. Ulah sampai ka bau hapeuk gitu nya. Mau pakai wangian dan yang lainnya karena kita akan banyak orang yang suka. Dalam artian suka bukan berarti bogoh gitu ya. Suka itu deket jeung urang geunah gitu nya. Sareungit deket ngobrol jeung urang geunah da sareungit gitu Pak. Itu akan banyak manfaat. Apalagi sudah kalian nanti terjun di dunia bisnis dan itu sudah saya rasakan. Bahwa ketika berkumpul dengan orang yang lain, ketika orang lain kita pengen diajak ngobrol sama orang lain ya harus seperti itu. Ya, minimal harum lah teu barau harapeuk gitu kan ya. Minimal cara ngobrolnya enak gitu. Dan itu mempermudahkan kalian untuk menjadi menjadi apa istilahnya itu untuk menjadi naon sih nu tukang ngomong teh, nu promosi teh. Sales gitu nu dari itu sangat mendukung sekali gitu. Mengiklankan sebuah produk kan enak gitu. Mata kunaon majangkeun produk sok model nu rada geunah ditinggalina. Supaya kan tertarik urang. Padahal can tangtunya urang alus sarua jiga jeung model ketika make baju eta gitu kan. Gitu loh. Ya model nama sok aralus. Gitu. Terus wal guslu minal guslil mayit. Sunah adus ketika geus beres ngadusan mayit ini yang biasanya sering ditinggalkan. Duh, sayang sekali ya. Ini sunat walaupun ini sunat sebenarnya. Jalmi nutos ngadusan mayit itu sunat adus. Jang manehna jang jelema nu geus beres ngadusanana. Diurangkan rata-rata beres ngadusan mayit, wudu, tuluy nyolatkeun, tuluy ka makam gitu kan. Tara mandi heula balik tara kan jarang gitu. Jarang. Tapi itu disunahkan mandi. Malah cekolot baheula ya cekolot baheula nya. Eueuh dalilna dina kitab managi ngan cekolot baheula. Pan urang teh lamun ngamandian mayit teh katingali gelempengan mayit teh nya, katingali wajahna, komo mayitna mayit nu cilaka atawa kumaha kan katingali. Ketika geus beres pernah kejadian termasuk asana mah teu percaya, abdi jeung warga abdi teu percaya. Cekolot baheula teh kieu, lamun geus ngadusan mayit kudu adus. Nah, sabab cenah peutingna sok kainget-inget. Sok kainget teu bisa sare peuting. Kainget-inget mayit nu dimandian teh. Lain bukan berarti ngajung jurigan nya geus eueuh mayit mah geus maot eueuh.
Porora hayang ka dunia deui geus lamun bahagia teh mah geus geunah we di alam kubur teh geus bahagia. Gitu. Lain nyingsinan lain. Tapi sok kitu cenah, sok gelisah awak teh. Jadi hese sare we pentingna teh. Hese sare. Teu percaya abdi teh dalam tanda kutip kayak di bahasa kolot jeung hal mistis gitu kan ya. Ari abdi kurang patos teuing ieu gitu. Bukan berarti tidak percaya dengan adanya jin, itu saya percaya karena jelaskan jinni wal insan itu diciptakan oleh Gusti Allah. Ya khalaqal jinni wal insan itu jelas. Nah, aya rerencangan wargi abdi sami ngadusan mayit gitu, ngadusan mayit heg poho teu adus heula. Adus. Peuting teh bener cenah. Teu bisa sare. Eueuh nanaon ngan teu bisa sare disarekeun eueuh kaingetan we naon asa ginggiapeun ningali wajah mait anu di adusan gitu beres hese sare eta gulang-guling asana mah meureun insomnia we meureun biasa ngadahar obat kitu nya tetep kitu we meureun ngobrol-ngobrol ka kolot baheula gitu kan kunaon nya hese sare cenah ieu ai kamari geus ngamandian mait lain heueuh geus ngamandian mayit adus teu cenah mandi teu henteu cenah langsung ka makam coba mandi bener eta mah langsung refleks mandi adus biasa sunah itu malamnya langsung biasa sare teu kudu make obat teu naon itu kadang aya bahasa kolot baheula teh nu kurang eueuh dalilna eueuh catatan kakina tapi sok bener aya benerna kitu. Karena urang mah pan komo santri mah ada can aya dalilna mah teu percaya bukan berarti seperti itu. Kita harus pertimbangkan gitu. Ternyata benar. Nah, ini kenapa di sini dibahasakan bahwa guslu minal gusil mayit, sunnah adus bagi orang yang sudah mengadusi mayit, itunya salah satunya eta. Itunya malah di catatan kaki di sini juga kan dijelaskan di mana ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abi Hurairah radhiyallahu an, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol man gosala mayitan falyagtasil sing saha jalma nu geus beres ngadusan mayit falyagtasil mangka disunatkan untuknya melaksanakan adus waman hamalahu falyatawaddo sing saha jalma nu geus tah ieu ge sok dipohokeun deui jalma nu geus manggul mayit ngagotong pasaran tuh waman hamalahu aya teh eta dina hadisna waman hamalahu palyatawaddo jeung pikeun jalma nu geus naon nanggung keranda naon pasaran mayit rek ka kuburan geuning itu disunahkan wudu di urang mah kan jarang ngakut geus nyolatkeun dieu nya boga wudu ieu jelema boga wudu terus ngangkat mayit ka makam geus di makam teh tara wudu deui nya langsung ngilu hadiah biasana kan padahal itu ada kesunahan gitu. Nah, henteu ge sok sanajan mayit manusia itu dihukumi suci kade ceuk saha bangke jelema najis ceuk saha. Tidak ada nya. Jelema mah hirupna rek maotna tetep suci. Gitu. Suci. Naon atuh make kudu adus? Kahiji make adus mah karena kan meureun dinten teh ge urang geus ngadusan mayit nya ngabersihan awakna naon kan gitunya kokotor jeung naon pan meureun ari geus adus mah laleungit terreged teh gitu kotoran-kotoran teh walaupun cukup ku nyuci tangan ge tetep kan nya rasana asa harudangnya naon teh geus ngamandian mayit teh gitu mandi namun geus nanggung pan biasana dina pasaran teh aya urut diteuneun dina naon pasaran teh kan kadang diteuneun dina taneuh dina naon nu kotor kan terus kurang ditanggung gitu kan minimal meureun baseuh non minimal kotor kana leungeun tanu dicekel kan kadang pananggunganana tawan naonna tah disunahkan berwud tuh jadi setiap kesunahan yang diperintahkan oleh Kangjeng Nabi itu mengandung hikmah. Jadi terus batas hayo we Kangjeng Nabi mah nitah we hayo nyieun pasunatan. Itu dari setiap pasunatan yang dilaksanakan Kangjeng Nabi yang disunahkan oleh itu mengandung hikmah. Lamun urang daek mengoreksi mah. Ai kitu mah naon itu Kangjeng Nabi teh saloban nitah we hayo geus moal salat nu 5 waktu, salat deui sunat, terus ayeuna salat di isuk-isuk geus salat deui subuh non sameme subuh geus salat tahajud, geus isuk salat di duha. Itu dari semua sholat yang disunatkan Kangjeng Nabi itu mengandung hikmah. Ya, gitu. Atuh cek Kangjeng Nabi nya teu kudu riweuh, daek we lakukeun, henteu teu dilakukeun ngan meureun sok ngalakukeun mah
bagian daripada umat kaulah kan gitu lain. Urang teh ahli sunnah wal jamaah lain ngaku ahli sunnah nu biasa ngalakukeun sunnah ari ngalakukeun sunnah tara ada jadi ahli sunnah wal gagabah lain ahli sunnah wal jamaah gitu. Ahli sunnah wal jamaah mah tong boroning nu pardunan sunnahna ge dilaksanakeun. Urang tahlilan osok gitu kan. Karena ahli sunnah urang. Gitu wal jamaah dan selalu bersama-sama gitu. Eta nya kabar laisa alaikum fi gusli mayitikum gusla ida gosaltumu. Tu aya hadisnya sebagian hadis lagi rawiya khamsah wa hasanahu wa hadis hasan Imam Tirmidzi wa sarafahu anil wujubi khabaril hakim Imam Hakim hadis Imam Hakim laisa alaikum fi gusli mayitikum guslun ida gosaltumu gitu. Jadi ketika beres cek awewe teh da urang mah moal ngamandian mayit kade awewe pan meureun ai mayit awewe mah kudu ku awewe gitu kecuali salakina meunang pamajikanna maot ku salakina meunang nya ulah ku mantanna mah ulah teu meunang ku mantanna nya komo nu pernah sakit hatinya waduh itu pan loba kasusnya karunya mayit geus maotnya ayo we diorek itulah ya itu bahaya sekali. Kenapa harus yang mahram itu seperti itu? Awewe ku awewe alusna, lalaki ku lalaki gitu. Kudu tariasa bagiru. Nya. Lain ku ningali mayit teh da bakal jadi mayit maneh gini. Ya memang almun misalkan urut cilaka nya da ripuh gitu kan. Komo nu geus misah leungeunna ripuh nya batak biasana sok langsung di rumah sakit. Itu langsung di rumah sakit. Aduh, berangting teruskeun gini. Wal ghuslu minal mayit terus sakitulah. Ada pertanyaan dulu? Kumaha mit? Kumaha mit? Karomi huwal habibul ladzi turja syafa'atu li kulli hawli minal awali muhtahimi astaghfirullah min bidzikrillah amalin laqad nasatu bi nasan bidil qami al-fatihah. Nerangkeun kana terkait adus-adus beberapa adus-adus mandi besar yang disunahkan ya, lain wajib iman anu disunatkeun ngalakukeun adus mana eta aya sabaraha hiji sab'ata asyara guslan ayat 17 tempat atau 17